Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komennya. Baraya Cakra, parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Secara singkat, Kukirantis diterangkeun ngeunaan maksud jeung tujuan pangnarek ilit bareng jeung si Hawuk ngadatangan ka 7 paguron. Sanggeusna ngarasa cukup mereka teranganana harita Kirantis mungkas caritanana. Tah jadi kitu Mang Sargun oge Kang Dawadu. Jadi pikeun sementara waktu mah tungguan we nya teu pikeun ka datang nadekin Rantis jeung Den Hawuk bareng jeung 7 urang pupu paguron anu jadi patalukan. Harita Guntara anu leuwih heula nyarita. Jadi Mang Sargun mah tangtu we bakal ngadukung kana eta karapamaksudan. Anu penting masing dilancarkan we sagarupana ge. Malah bisa sagancang nulungan manintin jeung Mbah Rangkebong. Sadawa milu nyambungan kana caitana Guntara. Da bage kitu pisan nu diharapkeun teh. Upaya jeung cara nu dilakukeun ku Den Hawuk jeung Kirantis ya sing bisa jadi kanyataan we. Ulah aya halangan harungan naon-naon. Sadua oge milu nyangiran harita. Bener. Dawu ge sarua memang kitu pisan nu diharapkeun teh. Sabab mun Den Hawuk geus tepung jeung anu jadi indung, kitu di Mbah Rangkebong tangtu bakal tenang ka Den Hawukna oge. Geus kitu masih Hawuk jeung Kirantis terus indit. Sanesna si Hawuk jeung Kirantis indit, harita Guntara ngabagikeun paneuteupna ka Sadawa jeung Sadawu baitu cerita. Waduh. Malahatikeun kayan si Hawuk. Terus terang ke dewek mah euy ngarasane oge. Dawu euy. Eta si Hawuk bangun anu rasapeun ka si Kirantis. Jeung percaya sapinuhna deui kana setiap caritana si Kirantis. Padahal ieu mah ceuk pribadi dewek kitu nya, ceuk pribadi dewek. Dajan bener si Kirantis teh ari rupa mah geulis. Tapi ari kangarana sirahna tanukan kawas kitu mah jelas euy. Teu sora jeung batur we. Coba kumaha ceuk pamikiran ilaing dawa. Sadawa neuteup ka Guntara baitus nyarita. Nyari ceuk dawana sigana Si Hawuk pangnarasapeun ka Kirantis teh. Lantaran ngarasa aya dina kacocokan gitu tah sigana namanya. Anu matak padeukeut babarengan jeung Kirantis teh nya da. Ari kitu teh mah kayaan si Hawuk mah sasat sarua jeung Kirantis nyaeta teh sarua jeung lalaki rumaja anu sajena. Saduh milu nyambungan carita anu jadi lanceukna ditujukeun ka Guntara. Benar eta caitaan Kang Dawa teh. Sabab mun awet rumaja anu sajena tantang tu bakal aya anu daekeun padeukeut jeung si Hawuk. Anu puguh mah bakal asieun we nu aya. Ningali kayan si Hawuk anu teu sarua jeung batur. Nya urang tiluan kali tinggal nuturkeun welah karet jeung kahayangna nya.
Guntara akhirna mah jadi ngabenerkeun kana caritana Sadawa jeung Sadugu harita terus nyarita deui. Memang aya benerna oge caritaan ilaing teh. Dawa duwu. Dewe geus teu kudu mikiran kayan si Hawuk jeung si Tirantis. Anu jelas mah urang tiluan boga harapan anu sarua. Sangkan dina waktu anu moal lila deui si Hawuk bisa ngawasa dunya kajawaran. Sabab dewek boga kayakinan euy. Jago atawa jawara anu ayeuna keur makalangan di dunya kajawaraan moal aya anu mampuh lah nandingan si Hawuk. Anu geus ngawasa sapinuhna kakuatan ilmu dangiang panglebusuk mah. Kangaranan si Hawuk geus ngawasa dunya kajawaraan mah urang tiluan bisa jorang kahirupan anu senang dawa duwu. Ya dawa ge boga pamikiran teh memang kitu pisan. Anu matak urang tiluan kudu tetep bela satia marengan ka si Hawuk. Kudu tepikeun ka jucungna. Tong setengah-setengah. Heueuh lah pokona mah kudu tepikeun ka jucungna bisa ngawasa dunya kajawaraan. Sedengkeun di tempat sejen. Nang Bule jeung Ki Petir katut manggali si Jawara idaman kitu deui Kayang anu keur lumampah rek mulang ka kampung kahuripan. Harita opatanana ngadon ngalereunkeun heula ka cape. Dariuk-kariung opatan di hanapeun tatangkalan di tempat anu rada anggang ti jalan anu keur disorang. Manggali si Jawara idaman harita keur nyarita ka Mang Bule. Ahai. Jadi begindang ya Nang. Emang udah kesekian kalinya mengingatkan bahwa Emang menjadikan membutuhkan dukungan dari pamimpin Barisan Dharma Yuda Nang. Untuk kemudian meluluguan melakukan babadamian dengan keluarganya si Rawing. Sebab bagaimanapun juga Emang juga kan bagian dari keluarganya si Rawing kan. Yang harus diibadamikeun teh tiada lain adalah untuk meresmikan Emang dan Dewi Kayang ngahiji ngalaki rabi Nang. Dah aku mah terus si Maung keda sudah tidak tahan nih. Mas seuting teh mecat, mas seuting teh mecat. Susurungkuy wae duh. Malah harapan Emang mah tolong dikontak batin Nang kepada Aki Rawing agar supaya pada waktunya Emang dan Dewi Kayang itu rendengan Aki Rawing bisa datang untuk menyaksikan si Emang dengan Dewi Kayang berdua gitu tah. Begitu tanang Mang Bule dina kalaktona eyang buana putih harita nyarita. Abdi ngartos Mang karena cariosan ti Mang neme. Tapi abdi ayeuna rek nalosela ka Bibi Kayang bi. Nah memang tiasanya tujuan gitu. Nah henteu asa kapaksa. Upami dugikeun ka Bibi Kayang ngalaki rabi ngahiji sareng pun Mang si Jawara idaman. Ieu mah supados jelas we henteu kaduhung kadituna dapun Mang masa kitu buktina bi. Harita Dewi Kayang bari imut terus ngawalar. Bibi Kayang emangnya tujuan karena karab kahayang nasi Jawara idaman Nang. Sarta tengah rasa kapaksa sabab tumuwuhna rasa kasuka jeung kasinta teh dumasar kana kasadaran dirina anu kudu bisa narima kana kulang canggem bagja awak ngajodo jeung si Jawara idaman kitu tah Nang
kipatir harita milu mairan caritaan semu anu ngagonya ka manggali si Jawa Idaman jeung Dewi Kayang. Tapi lain doaan kadenya ulangan saukur mikirkeun jeung ngabayangkeun kasuka hate jeung kasenangan wungkulnya. Sabab lain duaan ge kudu siap narima kana cobaan. Anu sok rajeun aya datang dina mangsanang rumah tangga. Pangpangda mah godaan ka ilaing Kayang. Anu boga rupa geulis pangawakan sakitu sampulurna. Sabab teu mustahil aya lalaki sejen anu hayang ngarebut ilaing ti Jawa Idaman gitu. Bari ngareret ka Dewi Kayang. Harita manggali si Jawa Idaman terus cerita. No, yes. Jadi begini Nang ya. Emang menjadikan percaya sepenuhnya kepada Dewi Kayang perbata hatiku si Demplu ya. Kekuatan kacintanya diikat oleh duriat yang kuat. Yang namanya duriat tidak akan meninggali rupa dan keadaan gitu Nang. Sebab kalau memang wajah mah sudah jelas emang teh goreng patutnya tidak seimbang dengan Dewi Kayang yang cantik gitu ya. Akan tetapi kalau memang sudah jodohnya gitu ya Nang ya. Siapa yang akan bisa menghalangi gitu Nang. Artinya cinta Bibi Kayang kepada emang teh memang cinta yang sejati gitu Nang. Nang bule geus rek pok ngomong tapi teu tulus sabab harita aya tilu cirim jalema anu ting corelat. Saterus nambalancukeun tangtunganana teu jauh di tempatna anu keur ngaleureuhkeun ka capek. Dewi kana wandana jelas eta tilu jalma teh lain jalma biasa. Pikeunnya kajawaraan mah memang geus teu direk deui ka jago kolot anu lelah kibantrang wajah dibarengan ku dua urang muridna. Nu lalaki jago ngora nelah saloka sedengkeun nu saurang deui jawara wanita anu masih kena ngora anu nelah wigarti. Harita kipetira jang manggali anu leuwih heula celengkat nangtung. Saterusna manggali si Jawa Idaman nu leuwih heula nyarita. Selamat datang. Ada apa gerangan kalian bertiga datang menyamperkeun ke sini? Menjadikan wajar kalau aku bertanya. Kemudian ada maksud tujuan apa kemari? Kibantrang wajah anu harita ngajawab bari netepseukeun ka si Jawa Idaman. Leuwih heula dewek rek ngawanohkeun jili ieu. Dewek nu kacelah mah kibantrang wajah. Ieu nu duaan murid dewek nu lalaki ngaranna Saloka. Anu awewe nelah wigarti. Dewek pandayeuna datang nyampulkeun sabab geus meunang katelangan. Ngeunaan ciri-cirina budak lalaki nu ngaranna bule. Bukna beureum, kulitna bersih jeung kasep. Anu mata ku dewek rek dipastikeun heula naha bener. Eta budak lalaki mangkat rumaja nu keur nyarane kana tatangkelan teh sidang bule. Kipetir anu harita ngajawab. Memang benar eta Mang Bule. Najan budak kene tapi eta guru dewek teh. Anu matak dewek mah nyebutna ge Nang Guru. Ayeuna jelaskeun ku Andika Ki Bantrang Wajah. Boga maksud tujuan naon pangnaneangan Nang Guru teh? Coba jelaskeun. Ki Bantrang Wajah ngabagikeun panuteupna ka si Jawa Idaman jeung Ki Petir terus nyarita nerangkeun karep pamaksudanana.
bangna dewek neleangan silang bule. Sabab manehna anu boga catatan rahasia ilmu panunggalan jati sampurna. Nyaeta titinggalna Eyang Jati Nur Alam. Anu matak eta catatan rahasia ku dewek bakal dipentak. Syukur-syukur mun dibikeun. Mun teu dibikeun ku dewek bakal direbut secara paksa. Sabab dewek hayang ngapimilik eta caritaan rahasia. Manggali si Jawa idaman harita tos nyarita deui. Jadi begitu maksud tujuan Ki Bantrang teh. Begini ya Ki Bantrang. Kamu harus menjadikan tahu kalau memang membogaan karep mau merebut catatan rahasia dari nang boleh aloku. Maka kamu akan adu harapan dengan aku si Jawa idaman. Dan ini nih kepetir. Sebab aku berdua sebagai pengawal pribadinya nang bule. Bisa dimengerti kan? Ningali sikap jeung ngadenge caritaan si Jawa idaman saloka jeung Wigarti muridna Ki Bantrang Waja kasinggung. Harita Wigarti nuluih teulang nyarita ditujukeun ka si Jawa idaman jeung Ki Petir. Hei, Jawa idaman, Ki Petir. Jadi maksud maneh duaan mah rek kabela ka sinang bule, ieu teh kitu maksudna. Rek ngahalangan kana karep kahayangna guru kuring. Kuring jeung saloka muridna Ki Bantrang. Bisa dipastikan bakal ngalakukeun tindakan ka maneh duaan. Wani ngahalangan kana bapak maksudan guru kuring, maraneh duaan bakal ngarasakeun akibatna. Saloka milu nyambungan kang caitaan Wigarti. Si lain duaan salaku pangawalna sinang bule kudu nyaho we. Karep jeung pamaksudan Ki Bantrang Waja moal bisa dihalangan ku saha oge. Mun si lain duaan keukeuh rek ngahalangan, mangka si lain duaan kudu ngarasakeun akibatna. Dewi Kayang anu masih keneh diuk nyelang ngaret kalebah nang bule anu harita kalakah nyarandekeun awakna kana tatangkalan malah terus beureum sare. Dewi Kayang cengkat nangtung terus langkajang luncat nangtung di gigireun si Jawa idaman. Dina sikapna anu tandes harita Dewi Kayang terus nyarita ditujukeun ka Ki Bantrang Waja. Ki Bantrang Waja, andika ulah rek coba-coba ngarebut secara paksa catatan rahasia nu aya di nang bule. Kuring si Dewi Kayang ge sarua pangawal pribadi nang bule. Sing saha wae anu wani ngaganggu tang tu bakal adu harapan jeung kuring. Andika ulah rek maksakeun karep jeung kahayang anu geus jelas salah. Salah Ki Bantrang Waja. Ki Bantrang Waja ngumbar caitanana. Dewek jago kolot anu geus lila kalangan ditunya kajawalan. Di mana dewek boga karap jeung kahayang, mangka kudu bisa laksana jadi kenyataan. Anu matak si lain tiluan pangawalna sinang bule. Mun hayang salamat, tong rek halangan karep pamaksudan dewek. Mun teu hayang ajal binasa ku leungeun dewek. Ningali sikap jeung ngadenge caritaan di Bantrang Waja. Harita Ki Petir si Samer nyawa jadi kasinggung oge. Langsung nangtukeun sikapna pikeun tarung ngayunan Ki Bantrang Waja. Harita Ki Petir langsung musirkeun panuteupna ka Ki Bantrang Waja wetus nyarita. Bantrang Waja, si lain geus cukup loba carita
mun kebuka karap hayang rambut catatan rahasia tidang guru mangka tarung jeung dewek di lega sok Petir ngajorelat mulu ke tempat nu lega. Ki Bantrang wajah ngajorelat nuturkeun. Ningali anu jadi guruna adu hareupan jeung Ki Petir harita saloka ngabagikeun panuntutna ka si Jawara Idaman jeung Dewi Kayang betus carita. Guru dewek Ki Bantrang wajah geus adu hareupan jeung si Petir. Ayeuna saha di antara si lain dua anu boga kawani tarung ngalawanan dewek? Leksi lain Jawara Idaman atau maneh Dewi Kayang? Dewi Kayang netep seket ka saloka bericos cerita. Kuring anu bakal tarung ngalawan Andika saloka dinu lega tarungna. Heya Dewi Kayang jeung saloka ting cerat nuju ka tempat anu laluasa dipake pikeun ijen jajaten. Sedengkeun Wigarti mesat pedangna bari teu seukeut ka si Jawara Idaman betus nyarita. Kumaneh katingali aing geus mesat pedang Jawara Idaman? Ngandung hati aing anu bakal tarung ngalawanan maneh. Buktikeun kamampuan ilmu silat maneh mun tetep rek kabela ka silang bule. Bikin ngerubuhkeun lawan cukup ku 2 jurus maneh geus dirubuhkeun Jawara Idaman. Samemeh nyarita si Jawara Idaman nyelang-helang ngareret ka lebah nang bule anu nyarane kana tantangkalan malah dina kayaan keur sare bangun anu tibrana kerat. Si Jawara Idaman harita malas tetepan bari nyarita. Oh, hai. Jadi kamu teh menantang tarung kepada aku si Jawara Idaman? Siapa takut? Aku terima tawaran kamu, Wigarti. Ingat, kamu jangan menganggap enteng dulu kepada aku si Jawara Idaman. Jangan meninggali keadaan aku seperti ini. Yang namanya kemampuan diri mah bukan dari penampilannya. Yang jelas aku akan mengimbangan kemampuanmu. Jawara Idaman goreng sopak, si goreng patut. Kalah kumaha oge maneh moal mampu nimbangan aja pangati ilmu silat aing mah si Wigarti ye. Kuda ke senjata maneh. Ahai, untuk mengembangkan pedang kamu, maka aku si Jawara Idaman akan menggunakan popongkol ini aja dah, ya, popongkol ini untuk dijadikan senjata buat aku. Lagian kamu jangan ditinggali popongkolnya ya. Akan tetapi nanti ke Bandungan sama kamu ini senjata aku ya, yang akan mampu apa itu menakis pedang kamu. Ya kalau baca itas ya, goblok Jawara Idaman. Tadah paladang ya, heya. Jorelat slung Wigarti maju narajang. Bari metakeun pedangna ngarah kana anggota badan lawan. Tapi rikat si Jawara Idaman ngimbangan panarajang lawan. Bari ngagilirkeun badanna ka gigir harita naki sabetan pedang anu ngarah kana dadana ku senjata popongkolna.
Syuk serang. Wigarti ngajari jeung tukang balukar kakuatan daya pangbendung nu jadi lawan. Lumangsung tarung jadi 3 bagian. Ki Petir ngayunan Ki Bantrang Wajah, Dewi Kaya ngayunan Saloka, sedengkeun Si Jawara Idaman ngayunan Wigarti. Dina lumangsung eta tarung harita Ki Petir ngajaga jarakna sangkan teu deukeut teuing ka tempat lawan. Sabab bakal ngagunakeun kakuatan ilmu kilat Baja Dewa marengan kana kakuatan jarak jauhna. Ki Bantrang Wajah musirkeun perhatian keluji lawan bae nyarita di baleureung seuri. Si lain jeung dewek pada jago kolot Petir euy. Tapi kemampuan ajen pangati si lain moal mampu nyibangan kana ajen pangati dewek mah Petir. Si lain kudu nyaho euy. Salila dewek makalangan di dunia kajawaraan. Ketika itu ngelawan nu ada binasa ku leungeun dewek. Kabehanana eueuh anu mampu ngimbangan kekuatan ilmu tapak Wajah Wirawa. Ki Petir langsung ngalakukeun gerakan di tempat. Leungeun katuhuna didorongkeun ka hareup. Tanah kekuatan palajang dewek Bantrang Wajah. Ilmu kilat Baja Dewa. Harita sameran kilat ngebresat muru kana tangtungan badan nuju lawan. Bresat sameran kilat datang di bendung kudang palengeun katuhu Ki Bantrang Wajah anu meber muka bantrokan kekuatan tenaga lapisan tingkat tinggi lumangsung nimul sora anu ngabrudak. Wah, satu bedak saturusna Ki Petir ngajarjeun ka tukang. Sedengkeun Ki Bantrang Wajah masih tetap mancuh dina tangtunganana. Ki Petir si samer nyawa jadi penasaran. Sapasang leungeunna digerakeun didorong ka hareup. 2 sameran kilat ting blesat muru kana tangtungan badan anu jelawan. Blesat. Ki Bantrang Wajah ngagunakeun deui kakuatan ilmu tapak Wajah Wirawa. Sapasang dampal leungeunna anu meber muka dipake ngapenuh sameran 2 kilat nu datang. Wah, besat sat hiup bledak cus. Bantrokan kekuatan tenaga lapisan tingkat tinggi nimulkeun di sora anu ngabledak 2 kali. Ki Petir ngadalik deui ka dolong mundur 2 lengkah ka tukang. Ki Bantrang Wajah nyarita di baleureung seuri. Ya, kekuatan ilmu kilat Baja Dewa hanya dengan karena kekuatan panajang jarak jauh si lain mampu diungkulan ku kekuatan ilmu tapak Wakabirawa nu digunakan ku dewek Petir. Anu madak si lain geus kudu maksakeun maneh pikeun nuliskeun tarung. Leuwih hade si lain ngaku we kana kaumulan nu jilawan. Ku cara kitu si lain moal tepikeun ka ngaranapan ajal binasa ku leungeun dewek Petir. Ki Petir beuki bedah amarahna. Harita terus nyarita deui. Bantrang Wajah, si lain teu kudu wakamasikeun bakal mampu ngabinasakeun nu jilawan. Ieu tarung masih lumangsung deuleu. Dewek masih kene mampu pikeun neluskeun ieu tarung. Tanah panalajang kilat Baja Dewa. Ki Petir langsung ngagerakeun sapasang leungeunna.
2 kali didorongkeun ka hareup. Opat samaran kilatin belesat mulu kana tangtungan badan lawan. War belesat. Bersafus. Kibantang wajah harita rikat ngagerakeun di sapasang leungeunna 2 kali. Ngabendung samaran opat kilat anu datang. War belesat. Kakuatan tenaga lapisan tingkat tinggi. Kibantang wajah nu dibarengan ku kakuatan ilmu tapak wajah birawa mampu ngungkulan opat samberan kilat tu datang. Kipetir boga tekad moal wakarek nyerah kana kaayaan. Harita nangtukeun sikap napikeun ngalakukeun tarung langsung. Nyata tarung dina jarak deukeut anu bakal jadi sasaran kakuatan panalajangna kudu bisa keuna kana beungeut lawan. Ulah tepikeun ka bisa dibendung ku nuju lawan. Kibantang wajah dina sikap nu sombong harita tos nyarita. Kakuatan panajang jarak jauh silain geus eueuh gunana petir euy. Rekumaha ayeuna katak silain he? Mun masih kene panasaran, saatna nguntup pikeneruskeun tarung. Gunakeun kakuatan panajang silain anu panghebatna euy. Sabab tadi kakuatan panajang jarak jauh silain bener-bener lemah petir euy, lemah. Eueuh guna dipake talu ngalawanan dewek mah euy. Ki petir geus tuloba dicarita harita majuna rajang. Ngagunakeun ilmu pangenteng badan jeung kakuatan tenaga lawan tenaga lapisan sapinuhna. Anu bakal dijadikeun sasaran parajangna nyata beungeut nuju lawan sangkan bisa beunang kana sapasang panon lawan. Tapi kibantang wajah bangun anu ngarti. Bangun geus bisa nebak kana arah sasaran panalajang nuju lawan. Harita kibantang wajah bari ngagilirkeun badana terus ngapendung panalajang lawan ku sapasang dampaleunna. Tapi kipetir gancang narik panalajangna bari ngarobah tata gerak jeung arah sasaran panalajangna. Tapi parobahan tata gerak kipetir anu rek ngarobah sasaran panalajangna harita geus katabak manten kuno jadi lawan. Samemeh kipetir ngasupkeun panalajangna harita tajongan suku katuhu kibantang wajah ngahantem kana kekemplong lawan sertek deh. Kipetir gagerok kaget pinahan ka nyeri terus ngajalideg mulur sabareng ka tukang. Tapi gancang kipetir ngajaga kasaimbangan badana. Dari deug raneg kipetir terus mancuhkeun tangtunganana bari ngatur ing hapanapasna. Kipetir nyelang ngareret kalebah tempat tarungna manggali si Jawara Idaman anu ngayunan wigarti muridna Kibantang wajah. Anu ngagunakeun senjata pedangna. Sedengkeun si Jawara Idaman ngagunakeun senjata popongkolna. Katingali harita wigarti keur luncat mundur ka tukang. Geus liwat sababaraha jurus sabatan pedang wigarti bisa dibendung ditakis ku senjata popongkolna si Jawara Idaman. Wigarti ngeureunkeun heula panarajangna. Ngatur ing hapanapasna bari merhatikeun nuju lawan ngomong dina jero hatena. Kurang ajar. Kemampuan ilmu silat si Jawara Idaman tetela di luar dugaan aing. Geus sababaraha kali sabatan pedang aing anu ngarahkan anggota badana bisa ditakis ku senjata popongkolna anu lain. Ari sugan aing teh bakal gampang ngarubukeun si Jawara Idaman. Si goreng sopaknya anu nilai kana kaya nama eueuh cepat jago ieu si belakok kujubar teh. Si Jawara Idaman mapan setuju lawan ku caritaan. Ahai, sudah lewat sababaraha jurus nih wigarti ya. Akan tetapi sabatan pedang kamu ternyata belum sekali-kali acan yang bisa kena pada anggota badanku. Bagi aku, si Jawara Idaman sudah tidak kaget lagi dah. Sebab kamu membogaan tekad untuk membinasakan lawan kan? Ya kan? Ya. Sedangkan aku si Jawara Idaman enggak.
jelas tidak membogaan tekad untuk menandasa kepada sesama. Upaya yang aku lakukan adalah membela diri saja gitu ya. Berarti ngawangun di pasangan, nanti seket kalau dilawan baik terus nyerita. Maneh tong waka boga anggapan geus menang angin sajawara idaman. Dina panalajang aing anu saterusna bisa dipastikan sabatan pedang aing bakal kenakan anggota badan maneh sia. Urang teruskeun satalungna heya. Surila culung wigati maju dina rajang leuwih ngalojatkeun kasempatan gerakna jeung kakuatan parajangna bari boga tekad harita keneh